Teu karasa urang waktu berputar terus sakumaha porosna. Ternyata urang ayeuna geus aya di bulan Muharram. Tanggal hijinan nurutkeun ahli hisab qot'i falak Sulam Munairin ialah jatuh pada hari Sabtu luhur lantaran genep darjah. Jadi kamari tanggal hijina, kuari berarti tanggal 2 di bulan Muharram. Aya hiji sejarah anu luar biasa, yakni tanggal 10 Muharram disebut Asyura. Kangjeng Nabi hijrah ti Mekah ka Madinah, barang sumping ka Madinah orang-orang Yahudi pararuasa. Kangjeng Nabi nanya, kunaon make paruasa? Cek orang-orang Yahudi, kami menghormati poe ai kitu lantaran Kangjeng Nabi Musa alaihi salam disalametkeun tina kerman, lulus Firaun nu dikerem Kangjeng Nabi Musa masalam. Nah, ieu terjadi harita adalah tanggal 10 bulan Muharram, yakni Asyura. Masya Allah. Cek Kangjeng Nabi atuh ana ahakumi kakula leuwih hak batan anjeun. Lantaran kulama jeung Kangjeng Nabi Musa teh sadarajat. Mantak Kangjeng Nabi puasa di bulan Muharram tanggal 10 yakni Yaum Asyura, memeh Ramadan terus Kangjeng Nabi puasana 10 Asyura. Bahkan terakhir cek Kangjeng Nabi law istu lamun kuring hirup datang ka Gobilin, ila Gobilin tahun hareup, kaula la asumanna at-tasu'a bakal puasa tanggal 9. Lamun kaula hirup ka tahun hareup lain tanggal 10 bae kula deuk puasa jeung tanggal 9. Tapi ternyata Kangjeng Nabi haju maot pupus teu kungsi puasa Tasu'a. Ngan aya bahasa mun hirup mah datang ka tahun hareup endek puasa tanggal 9. Mantak kurang mah disunahkeun dua hiji Tasu'a nomor kadua Asyura. Bahkan sejarah mencatat dibuatna Kangjeng Nabi Adam mun diakurkeun ialah tanggal 10 Muharram. Diasupkeun ka surga ku Gusti Allah yauma Asyura. Diturunkeun ka bumi ge yauma Asyura keneh bae. Dibelumna Kangjeng Nabi Ibrahim alaihi salam ku Raja Namrud 10 Asyura. Masya Allah. Kaluar tina lau Kangjeng Nabi Yunus alaihi salam disemprotkeun ku lauk nun tanggal 10 Asyura. Waduh, luar biasa 10 Asyura. Kangjeng Nabi Nuh alaihi salam Ketika diinstruksikan titah nyieun kapal Kangjeng Nabi Nuh nyieun, kemudian nu ariman jeung hewan-hewan sejodo-sejodo kur dipuateun ka kapal, dipuateun lah ka kapal, angkleng-angklengan di luhur kapal, mendarat di Gunung Ararat Turki, ialah tanggal 10 Asyura. Begitu turun lalapar kabeh. Cek Kangjeng Nabi Nuh coba sesa-sesa kumpul-kumpulkeun. Dikarumpulkeun sesa aya gandum, aya korma, roti bubuk-bubuk, beas dihijikeun, aya 7 rupa rempah-rempah dibubur ku Kangjeng Nabi Nuh. Eueuh uyah jadi teu diuyahan, ngaranna bubur tanpa garam. Jadi bubur tiis saju di dalam. Tah eta tanggal 10 Asyura mantak kolot baheula mengenang sejarah Kangjeng Nabi Nuh alaihissalam. Tanggal 10 Asyura di urang ge osok ngabubur tiis, dibubur teh diuyahan, ngan digulaan, gulana make uyah aja di kadinya. Ai bubur nama teh diuyahan ngan gulana make uyah, keneh-keneh ketel. Tidak rawan urang rek ngabubur gitu ulah kanyahoan ku Muhammadiyah we. Muhammadiyah nya ngabidah-bidah sia ulah kos kitu. Urang ulah mun di bid'ah-bid'ah ulah ngomong cicing bae geus antepeun lah. Aju beres ngabubur kiriman nyana. Kege kunya na di dahar jangeun cenah bubur bid'ah ye. Kege nitah nyana. Tahun hareup ngabubur bid'ah deui lah. Ngeunah cek nyana tuh. Emang Muhammadiyah mah kos kitu pinter kodek nyana. Kangjeng Nabi Idris alaihi salam diangkat ke langit tanggal 10 Asyura. Kangjeng Nabi Isa alaihi salam diangkat ke langit tanggal 10 Asyura. Masya Allah karim, sangat bersejarah. Kangjeng Nabi urang nyaritakeun sim kuring nama maot lain dina bulan Muharram, tapi incu sim kuring nu ngaran Husen bakal dibunuh tanggal 10 Asyura di Karbala. Geus dibejaan ku Kangjeng Nabi. Mantak tanggal 10 Asyura, wah di Karbala jutaan manusia. Uduh lamun inget Karbala, wah eta masjidna agrengna luar biasa. Gede na pohara. Engke dikunjungi di berbagai negara mengenang terbunuhna cucu Kangjeng Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam di Karbala. Wah, di berbagai negara 10 Asyura. Nah, iraha ke 10 Asyura tinggal ngitung bae urang mun tanggal hijina Sabtu, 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 Minggu, Senin. Berarti tanggal 10 na poe Senin, Senin hareup. Geus jeung Tasu'ana Minggu, puasana 2 poe Minggu jeung Senin. Tuh, cenah kula mah cenah deuk di tanggal hiji bae kamari. Waduh, mantep jasa tah. Hiji datang ka tanggal 10. Lah cenah moal tanggal hiji mah janggeus kamari kaliwat kuari ge teu niat geus ngawuduk mangkaning isuk bae ngamimiti. Lah isuk ge moal cenah ke tanggal 5 Sabtu, Minggu, Senin, Selasa, Rebo berarti eueuh masalah. Lah tanggal 5 ge moal cek nya. Engke bae tanggal 7 berarti Rebo Kemis Jumat Sabtu. Ah cenah 7 ge moal engke bae cenah tanggal 9 10 teu nana. 10 ge moal. Ratu kerante eta mah budak. Suka teh endek moal keneh bae. Hey, baru kolot dan kolot besi teu kapanggih deui jeung Muharram nu ngarasa kolot dan nu ngarasa kolot ieu. Aya ge aya kolot ge teu ngarasa kolot mapan blon gitu. Ieu mah kolot haju ngarasa kolot asana aing nyaho kapanggih deui nyaho teu jeung Muharram hareup ah deuk puasa. Tuh Masya Allah. Bahkan as-sadaqatu fihi bisab'i mi'ati dirham. Sadaqah bidirhamin, as-sadaqatu bidirhamin fi sadaqah sadirham di tanggal 10 bulan Muharram ye terkecil cek Kangjeng Nabi dibayar 700 tikal. Terkecil. Lamun urang mah bisa ikhlas begitu tinggi begitu tinggi begitu ulah dicaritakeun cek Kangjeng Nabi moal Gusti mah disanggakeun ka Gusti ku gede-gedena ganjaranna. Ke tanggal 10 disebut lebaran yatim. Deuk sodakohna cenah kula mah neuk ti poe ieu bae mulai tanggal 1 tanggal 2 terus sabulan Muharram terus bae. Terus be orang sodakoh istimewa di bulan Muharram terutama dina tanggal 10. Bahkan idza wasa'a li ahlihi wa iyalihi wasa'ahu Allahu sanatan. Saha jelema nu nyieun kajembaran dina tanggal 10 terhadap keluargana, terhadap dulur-dulurna nu biasa daharna jeung tri poe eta mah meuli daging, meuli bandeng, geus urang ngariung jeung anak pamajikan jeung incu, urang ngomong urang ngariung tanggal 10 Asyura ulah diondang tatangga mah. Urang bae ieu geus keluarga bae mah, keluarga bae tah ieu ngangeunahkeun ka keluarga dahar ditingkatkeun di poe eta, nginum ditingkatkeun, maksudna menghargai jeung menghormati kana poe eta lantaran poe eta sangat bersejarah. Nah ieu wasa'ahullah, Allah bakal ngajembarkeun ka eta jelema sana tahu sataun eta ujianana laluasa bae. Pokokna lamun urang nyieun kajembaran tanggal 10 kaditu lamun boga duit jembar bae. Jadi bere boga duit bae maksudna deui kitu. Ih siapa kumaha sih? Ibabari bae teh ku Allah dibere. Ya Allah ya Rabb. Itu ala iyali wa ahlihi. Geus kuari mah urang ka kakak, ka adik, ka mamang, ka uwa, terus sekitar-sekitar poe eta pokona nyieun kalaluasaan urang. Geus puguh pamajikan jeung anak incu, kitu keneh ka dulur, ka mamang, ka uwa, tatangga-tatangga, karabat-karabat, pokona ku urang dibere poe eta teh. Geus mah puguh asakna atahna we geus lah. Naon nu dibutuhkeun ku nyana, daharan-daharan, inuman dan lain sebagainya, bila perlu nu butuh pakaian ge bere. Ieu bakalna sataun eta dibere kajembaran bae, terutama jembar hate. Ikan nu hese ge jembar hate. Mobil boga, pamajikan boga, hate ngulunut bae. Mana teh hese eta kos kitu eta. Hese teh mah. Aya jelema anu boga duit ratusan juta tapi hatena Masya Allah jembar bae aya. Heuh aya tah kos kitu aya tah. Tapi sabalik ge aya nu boga duit berboga duit tapi teu jembar-jembar. Neuleuh pamajikan sakumaha neuleuh menggarong. Musuh jeung pamajikan jeung anak teu betah, neuleuh keluarga teh dibere rumit bae. Aya eta mah geus bae model, tapi nu model mah aya jelema keluarga leutik lah cek paribasa koreh-koreh cok Tapi aya bae jang dahar, aya jang nginum, aya jang pake, aya pamajikan teu pernah marah, keur aya seuri, keur eueuh seuri, kitu keneh anakna. Masya Allah, nikmat jasa. Mun salakina nonton TV aju dinasehat ku pamajikanna kalah, eueuh mangpaatna kos kitu mah, maca sholawat deh. Tiis kana hate lah, ya Allah ya Rabbi. Aju lamun salakina usaha bangun bebeneran teh, abuh tidugdug tisusuk, aju pamajikan nganasehatan kalah, ya dunia mah geus dibagi ye ku Gusti, ulah sok hahanteman teuing, nu penting mah salat zuhur asar berjamaah. Masya Allah, asana teu hujan ge tarariis. Beuh, Masya Allah, jajantung tiis teh sejantung imah lain pan. Kapan geus balik? Karena jam 1 we geus balik, ke mana bebenangan? Mana kempes ban. Eh kan itu deh. Idek mandi teu kudu mandi lah. Kuda gitu mandi kenceng lompatna. Sial jak salakina. Wah, idek dah. Geus asak sangu geus hareup itu bae di warung. Geus kudu di imah-imah keur neangan duit sing khusyuk. Waduh. Salakina aju ngalamun bae aing boga pamajikan ku kieu-kieu teuing cek. Masya Allah, Masya Allah, Masya Allah. Tuh. Eta mah hareudang. Dek balik jam 4 ge moal kalah aing lah. Di babaturan ngajak balik urang balik lah moal aing mah kunaon kokoprak aya di imah. Emangna anak kotok itu dikokoprakan. Tetepan seneb eta kana jantung. Tah mentak neangan pamajikan anak mun urang deuk kawin tanya neng bogoh ka kakak atuh alhamdulillah. Jadi siap ya dikawin ku kakak insyaallah. Siap ente dibawa sugih. Ngalamun nyana. Pan kang ngomong gitu sih. Batu mah jangan ngomong teh kumaha mun dibawa susah. Susah makan eueur. Mun ke sugih siap tante. Oh jatuh. Kakak susah neng susah itu teh kudu ditanya dibawa susah mah. Ya Allah ya Rabbi, aya aya bae. Nah, urang nyieun kajembaran dina tanggal 10 Asyura. Geus urang nu biasa dahar jeung tempe tingkatkeun poe eta mah sanajan tempe-tempe keneh gulaan tempena. Ulah digoreng-goreng teuing. Tingkatkeun we urang dina poe eta mah tah Senin geus urang nyieun kajembaran. Meuli hayam. Ah, geus mun aya langsung meuli bakakak dahar bareng. Jang meuli bakakak urang boga kotok pencit. Kotok ge eueuh aya kotok sahabat nu ka imah aya geus. Ieu berarti ya ieu milik urang. Lain jembar aja sempit tuh. Masya Allah. Daerah tanggal 10 Asyura poean yang sangat bersejarah. Geus tikuari urang intip puasa urang mun bisa Minggu jeung Senin. Keur henteu jeung Minggu na ge Senin mah wayahna. 10 Asyura mah nu sok biasa dilaksanakeun ku Kangjeng Nabi urang Kangjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tikuari siap-siap bonteng suri buah jeung naon cek pamajikan jang ke poe Senin buruk atuh. Geus tikuari ayo jeung ka Jembaran ayo geus puasa. Ayo terutama yatim piatu fakir miskin keluarga ayo urang jieun kajembaran kajembaran sebab nyieun kajembaran bakal dijembarkeun ku Gusti Allah Subhanahu wa ta'ala. Ieu mah keur carita tentang penganiayaan terhadap janin. Nu janin tersebut akibat nu dianiaya na indungna efek penganiayaan indungna imma ku dicarekan indungna wa imma ku dipepe ditenggel indungna wa imma diparak teh dibere dahar teh dibere minum na ieu kaluar borosot janinna paeh ieu nu nganiaya kena sanksi guro atawa ku obat diobat dibere obat indungna ternyata efek tina obat tersebut mengarah kana pembunuhan nah ieu termasuk kana pembunuhan janin kena sanksi. Untuk dokter sok hati-hati, oh sedang hamil ya tadi bere obat sebab besi engke efekna kana janin tuh gitu. Aya nu ngahaja-haja ngaluarkeun orok tah semacam-macam. Nah ieu kan tadi teh dijelaskan bahwa il janin gurruh, janin ngajinayat janin, ngarusak janin, ngabunuh janin adalah gurruh. Naon gurruh? Wa hiya gurruh teh abdun eta hamba sahaya eueuh di urang mah hamba. Aw amatun atawa amat eueuh boyongan perang muslim mukmin perang jeung kafir diboyonglah kafir ieu lalaki na jadi abid awewe na jadi amat. Kuari malah muslim mukmin mukminat diboyong ku Yahudi. Sabaraha ribu manusia nu kuari terlantar di boyongan Yahudi. Teu dibere dahar, teu dibere nginum. Kuari teh aya nu paeh di kam. Iyalah pikiraneun urang sebagai mukminin, anu urang teh dulur jeung urang Palestina. Al mukmin lil mukmin kal bunyan yasuddu ba'duhu ibadi. Urang teh ieu teh dulur diiket ku la ilaha illallah. Tetapi anehna urang onam jauh lah nu deket negara tetangga Mesir, nu deket negara tetangga Yordan, nu deket tetangga negara tetangga Qatar. Kok ieu teh teu peduli amat kos kitulah jalur politik. Nyana ge nurani nama ceurik orang Mesir ge, orang Yordan ge nurani nama ceurik, tetapi aya jalur pemisah melalui politik. Nah iyalah politik jahat demokrasi teh kos kitu, sehingga urang ngaleungitkeun ukhuwah ku sebab aya jalur politik. Ngahaja ku Amerika di demokrasi-demokrasi ke nu mantak digempur Irak lantaran can demokrasi, supaya demokrasi engkena tersekat-sekat ku demokrasi. Beda jeung negara Islam Suriah lantaran kuat gempur supaya jadi demokrasi. Baheula Turki nu sakitu kuatna gempur supaya demokrasi. Ku demokrasi mah kos di urang kuari agama lemah. Naik kafir-kafir, Yahudi-Yahudi, Kristen-Kristen gitu bae geus. Ketika aya nu berjuang urang teh tersekat ku demokrasi. Ih, aya aturan demokrasi. Kos kieu lah hirup urang di akhir zaman, terasa loba kesenjangan-kesenjangan. Nu kuat makin kuat, nu gagah makin gagah, nu lemah makin teu berdaya. Agama makin terus didiskreditkan, di pojokan. Terus nu diorbit-orbitkeun teh bangsa budaya-budaya kufur. Terus politik kufur, ekonomi kufur, Urang kuari geus 100% dikuasai perekonomian jeung perpolitikan ku aturan-aturan Yahudi. Teu berdaya urang. Padahal Indonesia mayoritas Islam, bahkan nu jadi bupati na gubernurna muslim. Komo nu DPR nama aya kiai segala rupa, kiai segala. Lain lalagaan kiai Habib malah. Tapi aya dampakna eueuh karasa ku urang kiai nu aya di DPR teu aya. Karasa aya Habib di DPR ku urang, maksud karasa teh lain naon, urusan agama terangkat apa henteu sih ku wakil urang sebagai kiai nu aya di ditu, wakil urang Habib nu aya di ditu karasa henteu tim mengenai tentang agama henteu. Ieu lah demokrasi kieu bae terus. Betah urang demokrasi terus. Teu betah ya wallahu alam terserah. Kos kieu di Syria, di Irak, kuari Yaman, geus puguh Palestina. Sabaraha ribu manusia kuari anu teu dikaluarkeun ku Yahudi. Anu teu dibere dahar, teu dibere nginum, paeh terlantar kekuatan manusia paling ge. 1 hari 2 hari geus saminggu teh geus jago atuh. Ieu teh nu loba pararaeh di jero. Nah, sebelah deui mah dibere cuman dialas lah. Nu biasa misalnya urang teh membutuhkan 20 huap, paling dibere 5 huap. Deres keneh masih dibere. Biasana urang membutuhkan 2 liter, nyana dibere seperempat liter 1 hari minum. Gitulah Yahudi lamun geus kitu naon ngaranna biadabna ka urang. Sebabnya nama dendam. Ketika Kangjeng Nabi baheula bergerak di Madinah, Yahudi terbagi tilu. Nah iyalah nu aya di Madinah, kemudian nu kaluar Mesir, nu kaluar ke Eropa. Nah termasuk nu ke Amerika. Panjang mun dicaritakeun ngan tilu bae tah, nyana kerja sama kuari. Otomatis kuari teh dendam. Terjadilah seperti itu terus, minoritas Yahudi tetapi kekuatan luar biasa. Sebab lawan, sebab sekelilingnya geus jadi Yahudi kabeh, geus puguh Amerika, geus puguh Eropa jadi Yahudi ngedukung adalah Israel. Indonesia ge ulah gandeng-gandeng geus jadi Yahudi. Ieu mah pada urang na bae ngomong teh nya. Hei, ulah bebeja ka batur, ulah bebeja ieu mah pada urang na bae bahwa di Indonesia ge geus jadi Yahudi sebenarna mah. Nya, engke ente ngomong di ditu ulah gandeng-gandeng di sarua. Bebeja bae di ulah gandeng-gandeng cek kiai ge bahwa di urang teh geus jadi Yahudi. Ke nu di Serang ngomong da tuh kabeh nyaho tah mah geus. Pasti tah ieu tinggal urang pabisa-bisa nyalametkeun diri lantaran moal kebel urang bakal menghadap ka Maha Khalik Allah Subhanahu wa ta'ala. Beberes diri urang sing hade akidahna, sing hade syariatna, jang aturan ibadah ka Gusti Allah. Ke isuk pageto anak urang didik anak urang lain lalagaan ieu mah serangan-serangan teh pohara jasa. Geus teu maelu urusan agama kuari urang lamun nyaritakeun urusan kejanggalan tentang agama lapor ke DPR geus teu ditanggapi ku DPR. Mentak wakil urang tinggal wakil. Cenah aya di ditu kiai di Golkar. Ih, teman-teman kiai gede. Ragang ditanggal caringin teh. Tigesle. Ih, cenah udeng-udengna gede tambahan deui Gus ya udeng-udeng. Ajur sia. Ngiuhan di Golkar ajur inting-intingan. Pancana kiai kitu amat aing mah kitu bae geus. Ih, ulah kitu cenah kiai pan di dieu ge loba kiai Golkar kena tobat. Kena tobat. Lah cenah aing mendek balik bae jor sia balik ka ditu. Haji hudang, oh eta orang jelemana. Heran teh daek tobat jelema asa bener bae. Mun kukula dijabarkeun, dijabarkeun pasti kanyahoan salahna, tapi teu daek, teu daekeun ngaku, teu daek ganja. Tah Ki Uci. Can kabere bae cenah Ki Uci bah. Geus Ki Uci bae. Bere aing cokot ku aing duitna aing ka Golkar mah moal. Tetep duitna mah dicokot teh hook. Aja deuk didahar, barabkeun ka kotok hap. Aju kotok teh daekeun cokot deui ku aing. Ah, nu beres kabeh. Inting-intingan asal kiai geus ka Golkar bae ge geus teu manjur mun cara orai jadi orai koros. Nu tadina orai taneuh ge barang ka Golkar mah jadi orai koros, ngegel huntu umplak. Pokona asal kiai ka Golkar geus kos kitu bae geus pokona. Asal kiai ka Golkar kitu bae geus pokona. Ye, cenah ieu mah kiai hebat jasa, deuk hebat deuk henteu asal asup ka Golkar kitu bae geus pokona. Asal kiai asup ka Golkar. Sering amat cenah kiai supaya tobat. Majelis teh gede eueuh pondok dua tingkat eueuh teu karasa eta ku kiai, berarti di jerona aya kasalahan. Sakali deui asal kiai ka Golkar. Cenah kiai bangun harengeuseuna aing karunya bareng yu urang luhurkeun agama ulah melalui Golkar. Ka mana tuh ka PDI? Salah. Sugan den teu PDI betah deui ngagadil. Aduh Gusti Allah lagu ieu batur urang asal kiai ka Golkar maksud teu bisa nyebut cau cau. Am ieu mah cau am kiai boloon. Asal kiai ka Golkar ini ngaji naon sih ieu? Bulan Muharram masalahna ieu. Aduh, hese jasa ieu saha atuh ngaluhurkeun agama. Ieu acak-acakan kos kitu mah teu karasa kunyana. Majlisna bagus eueuh nu ngaji, pondokna bagus eueuh nu ngaji, naon hartina tuh maning reod majlisna tapi loba nu ngaji. Keur can ka Golkar mah masyaallah da kiai nu ngararaji luar biasa nyesep tapi barang asup ka Golkar inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, telah pulang ke rahmatullah. Kiai Golkar bloon je pan kiai kita emang kitu bae maksudna supaya sadar ya agama acak-acakan di agama. Coba contohan cenah kiai loba jasa mun diomongan hiji-hiji warauh kabeh urang kiaina nu ka Golkar. Wa hiya abdun abid jadi ka Golkar ya. Ari guru eta hamba amatun atawa amat mumayyizun abidna nu pinter salimun minaibi mabin tur salamet tina cacat jual beli barang nu sok dijual. Abi di mana-mana ya cacat murah hargana pinclang misalna atupan abid mah nu diarah tekan tanaga pinclang atuh moal bisa nyana jang nanggung atawa nyuhun ngaranna ge pinclang. Komo lamun jadi supir mah nu pinclang katuhu moal beres jang nicegas nu mana. Tawa lengan sabelah aib ngaran ulah nu kitu nu pinter salamet tur salamet tina cacat. Ieu mahal berarti janin teh. Di mana aya jelema ngabunuh janin efek tina penganiayaan indungna disingsieunan misarna ku salakina tatanggana ku jawara ku dokter sehingga ngalamun si awewe teh akibat disingsieunan terjadilah aya seperti depresi keluar orok paeh. dokter tersebut kena sanksi. Lantaran di Indonesia mah henteu aya hukum anu mengarah kana jinayat, teu aya. Can selesai berarti urusan anak engke di Rabbul Jalil di hareupeun Allah bakal diselesaikan, bakal diselesaikan ke ku Gusti Allah. Kuari teu selesai di alam dunia, di akhirat diselesaikan. Penyelesaian terakhir kuari nu menang dielehkeun, nu bener dielehkeun, nu salah dimenangkeun, bisa terjadi. Tapi engke, tapi di akhirat mah ieu jujur jeung adil teh nampak. Di dunia mah urang dititah ge, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullah. Eta unggal Jumat sadunia kabeh ayat eta dibaca. Wow, hebat jasa Kiai MUI ge, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan, bari nyekel eta, wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkar. Teu karasa puguh jana ge teu adil, teu jujur. Ayatnya tadi dibaca, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan ita'i dzil qurba yanha 'anil fahsya'i wal munkar wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullah. Beres. Mun ku urang ai sia maca ayat jujur tah henteu, ulah loba omong yang batur tah mah. Eta dibaca unggal Jumat ku kabeh, unggal khotib. Nu mantak khotib teh di urang pangheulana ka neraka. Lantaran ayat eta dibaca ku jana teu karasa. Cek Allah sia dibaca ku sia ayat, sia ayat aing, innallaha ya'muru, sajana Allah mareta, bil adli wal ihsan, tita adil, puguh sia teh teu adil. Ayo ka ditu, ka mana? Jahanam. Waduh, ka jahanam. Masyarakat, khotib ka mana? Dadah khotib ka jahanam. Aduh Gusti Allah, doa. Tadi baca kabeh eta bahasa dunia teh ayat eta mah. Wasal beres bae eta khutbah, innallaha ya'muru bil adli wal ihsan wa ita'i dzil qurba wa yanha 'anil fahsya'i wal munkari wal baghi ya'izukum la'allakum tadhakkarun fadhkurullah. Tah kabehan ka masa dunia. Haju adil henteu, ihsan henteu, ita'i dzil qurba pelit, yanha 'anil fahsya nonton TV bae nya. Wah, geus eta khotib mentak hampura, khotib pangheulana ka neraka jahannam. Duh, cenah aing mah teu jadi khotib lah. Umumkeun Gus ya, Jumat besok libur. Aduh Gusti Allah, doa. Boro-boro libur puguh nya mah hayang tambah deui poe Jumat teh. Ulah Jumat eta bae supaya saminggu aya 2 Jumat. Emang kumaha digaji pan ku pemerintah. Bolon eta. Sakali khutbah sabaraha duit gar? Sabaraha duit? Tuh. Haji Pendi mah jasar dibayar bareng nya namanya nyaho bae. Geus moal menang ganjaran si Haji lah ngaji. Wala sahu nurutkeun cegala sama qabulu kabirin kudu ditarima nu kolot ge ngan kolot lam yajiz biramin nentapat ku sebab kolot pikun kolot-kolot nama ngan encan katarajangan ku panyakit pikun. Kan asal geus 65 ka ditu siap-siap tah robah henteu. 70 geus mulai. Geus mulai leng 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 70 ka ditu mah geus komo mata komo 80 mah. Isuk-isuk sarapan, sarapan. Geus beres nyarap teh kopi, kopi. Geus beres kopi, ieu ieu mana ieu aing ti isuk can ngadaharna naon? Kakarek cikeneh. Ah, ieu kudu digantung ya aki-aki kos kieu. Geus babarahan kan ini aing geus tambelarkeun ku sia cenah ieu. Can diberena naon? Heuh, cak nini aing tadi sapiring di mana? Kotok meureun mah. Dibere deui ku ninina didahar deui sehat deui di blon. Nu pikun mah kos kitu tah, geus beres, manang meureun setengah jam. Geus asak sangu, je. Eta pikun eta kos kitu. Eta ulah kos kitu batu cilaka. Bo tah bantu lain digawe dahar malulu. Ieu keur carita Abid geus teu meunang pake tumbal janin nu kos kitu mah lantaran tah mah geus oah tah mah teu bisa kos kitu. Lamun teu rusak silakan. Eta mah disebut kolot kalapa. Kolot kalapa teh kolot baheula menyebutna kolot kalapa. Teu kahartieun ku budak bari kieu ceng. Kolot kalapa teh ai kalapa teh lamun beuki kiring mun diparut dijieun minyak beuki loba minyakan. Minyakna teh pohara kalapa kolot mah tan mantak disebut kolot kalapa. Tuh. Mantak sok aya nu ngalamar neng daek ka itu itu mah kolot kolot ge kolot kalapa teh mah neng. Yuh lain deui eta mah. Emang kolot kalapa kumaha? Artina kolot kalapa teh beuki kolot buruk neng. Sia ajak neng teh. Sugan teh loba minyakan neng buruk. Atuh memang dua pilihan lamun teu loba minyakan buruk aing geus kolot mah. Tinggal gitu bae eta mah. Ya seperti Kiai Kiai Haji nu ngaraji ka dieu ngaranna kolot kalapa eta. Jadi loba minyakan tah kos kitu bae. Nu teu ngaji eta kolot buruk ngaranna. Aja urang datang ka ditu ka imah, kolot buruk. Tungtung atas ngaji ribut bae. Masya Allah. Yustaradu gara-gara ngaji eueuh ieu jadi kos kieu. Teu dipake mah ngaji sekadar koleksi bae di jero hate. Ganjaran mah meunang ngaji ganjaran doang. Mantak ngaji pelebah dieu mah ya sanajan hees ge masalah. Yo kieu eta mah teu kudu dibejaan jeung kieu. Komo dibejaan atuh kerek. Teu dibejaan hees. Ieu mah masalah ieu moal dinanamkeun sanajan hees ge sebab ieu teu kapake mah ngaji mah. Teu kapake andai kata ngaji ieu terus yo sababaraha minggu ieu mah teu kapake ngaji jinayat mah ieu. Geus gampar samak di luar hees moal anggeul masalah. Masalah geus tah mah geus. Jadi jana mawa mawa permadani haju mawa anggel kedeng bae gitu. Cek nu sejen teh naon doa atuh ngaji teu kapake ieu ieu mah gitu. Hees bae cara urang Arab bae gitu hees eueuh masalah. Jadi henteu naon sebab ieu mah teu kapake. Ngan paling cek nu di sisi-sisi meureun ieu mah can wayah kaluar ti grogol geus dikaluarkeun. Keluar ti heula masalah serius. Yustaratu buluguha disyaratkeun buluguha datang nagiro guro giro nisfa usidiatin saparo seperpuluh diat. Tah ieu datang ka yustaratu disyaratkeun buluguha nyampena dina harga nyampena giro guroh gitu guroh abid dina harga saparo per puluh diat. Lamun 100 onta bagi 10 berarti 100 bagi 10 sabaraha? 10 saparo tina 10 sabaraha? Siapa paling pinter ya budak. Asa TK aing mah ngaji kieu. Jadi 5 tah. Nyampe ka dinya tah masalah tah. Mentek ge fafil huril musim raqi qimatu khamsatu abirah 5 onta. Jadi sategah per puluh diat 5 tak kudu nyampe ka harga 5 onta si abidna. Jelema Zaid misalnya nganiaya Nyi Sarwiti nu keur hamil dianiaya dengan cara disingsieunan, kemudian keluarlah orok napae atau diteunggeul, keluar orok napae atau diobat, keluar orok napae. Nah ieu nu menganiaya kudu mayar diat diatna separo per puluh diat, berarti harga 5 ontaeun, 5 onta abidna, abid teh ya kudu bayar abid, abidna 5 onta, lamun hiji onta 15 juta kali 5 sabaraha? Berapa? 75 juta. Berarti bayarna nyana 75 juta. Tuh gitu ya, Masya Allah. Geus pain takidat. Bakhom satu abiroh mun eueuh abidna. Ternyata abidna eueuh ieu mah kudu mayarna ku abid. Di Indonesia mah kan eueuh abid dipaksakeun ku kumaha ge abid amat malaya kajian ku kumaha lainnya amat mah. Eueuh anu kasipatan ku abid jeung kasipatan ku amat teh eueuh. Maka eueuh ieu mah hargana bae atuh sabaraha? Khamsatu abiratin, 5 ontaeun. Onta nu gede nu bagus 15 juta. Nah 15 juta kali 5 berarti 5 kali 15 juta sabaraha? 75 bener ente sih? Mun sih salah ieu mah. Asa teu percaya ieu mah coba pakai kalkulator. 75 juta. Masya Allah. Nah iya iya. Kumaha lamun abina kolot? Kan kolot mah murah. Eta kan nu mahal teh nu mahal. Kulantaran dadampak keneh umurna 30, 40, 50 mahal. Lantaran tanagana bagus keneh seter keneh. Nu kolot tadi ge kan ulah nu kolot mah lamun datang ka geus pikun, kecuali lamun encan pikun ngan harga rada turun eueuh eueuh teuing mah. Abid umur 30, abid umur 40, abid umur 50, aya ge umur 80 tapi henteu pikun. Oh, masalah guys. Sanajan rada murah hargana. Kalau masuk inget ieu teh ye dongeng. Ya aki-aki boga pamajikan ngora. Ngabelah dieuna ieu keur cerita pikun. Maksudna rada kolot. Kebelah dieuna si aki-aki muriang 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 diantar ku papajikanna ka dokter. Antar ke dokter, periksa, cek dokter teh. Ini ibu istrinya? Iya. Masih muda? Iya. Sekarang gini aja, ini kakek nanti malam suruh kencing. Besok air kencingnya, air seninya bawa ke sini. Nanti diperiksa melalui air seni. Oh iya, makasih dok. Bener. Isa memeh sare nyana teh ki aki-aki beres nungguan isukan jenden medinya handapeun dipa ari jam 1 pamajikan hayang kiih deui sarua teu kuat aing pamajikan kaluar sieun teu kahudangkeun salaki gara dege kolot lah kiih bae di dinya kiih di nu urut aki-aki teh tah we jadi ngahiji Pak geus bae beres isuk-isuk berangkat ka dokter. Mana bu air seninya? Teu inget ieu dikihan ku nyana. Ini hiji. Di sini dok air seninya diperiksa. Barang diperiksa, saya kaget cek dokter. Kenapa? Suami Anda hamil ini. Dari mana jalannya ya? Sejak saya jadi dokter baru kali ini ada air seni laki-laki hasilnya hamil. Wah, ini ada apa ini? Pamajikan sial cek aing meureunana. Da dok gak jangan dimasalahkan, lu pulang aja lah. Bukan begitu, tapi ini jadi masalah ini. Ini jadi masalah ini, ada kakek-kakek hamil ini. Aduh. Itu mah lain nyaena nu pikun apa majikan tahu nu pikun. Aing geus karolot kare itu eta. Tetek sing hade aya deui lain kitu tah mah. Kiih si aki-aki teh. Den bae ai ditu lain dihadap di luhur meja. Pamajikanna haus diinum. Masya Allah, cek pamajikanna ceuli nu tadina torek jadi muka, irung mararuka, ieu sing nginum naon. Orang cek salaki. Obat torek eta nu torek-torek cager eta katuh. Mun teu cager tambah torek. Falil aqdi qibatuha falil faqdi wa qila la yusaratu cek sakaul mah la tustaratu teu disyarat kudu datang la yusaratu kudu datang karena saparo seperpuluh tiap falil aqdi qimatuha tetep falil faqdi tetep kanu eueuh hargana bae. Jadi harga nabe lamun abid eueuh cara di urang geus bae harga. Nah ieu harga na sabaraha duit dibikeun ka saya wa hiya liwarasatil janin pikeun ahli-ahli waris janin. Iyalah ahli waris janin mah berarti indung, kemudian sampai ahli waris sakumaha biasa ahli waris. Kewajiban anu mayarna ala aqilatil jani, ka akilah asobah-asobah jani. Wakila cek sagala in ta'ammada falaih mun nyana ngahaja cara dokter aya unsur kesengajaan wajib kasih dokter eta atau zaid aya faktor kesengajaan menganiaya jeung Sarwiti ternyata bener-bener hasil penganiayaanna sampaikan ngajuru paeh ieu mah nyana nu kawajibanana. Wal janinul yahudiyu awin nasraniyu wallahu a'lam bissawab.